Minangka tarekah pikenying lar macet di Jalan Terusan Jakarta Antapani, pemerintah Kota Bandung, Rukun Gawe jeung Satlantas Polrestabes nguji coba rekayasa jalan di sababaraha leuweuk nyaeta kendaraan di Jalan Golf Arca Manik, muru ka Jalan Jakarta Mengkol ka Perumahan Puri Dago, turta nutup pasimpangan Jalan Jakarta Purwakarta Antapani anu dierong ngabalukarkeun macet. Dicoba bakal dilakonan salila saminggu keur dievaluasi. Mangpirang tarekah pikeunungkulan macet di Kota Bandung dikokolakeun ku pamarentah Kota Bandung sarta Satlantas Polrestabes Bandung. Salah sahijina di Jalan Terusan Jakarta Antapani. Poe Senen isuk-isuk, di lelewek Terusan Jakarta bakal diuji coba rekayasa jalan ku pamarentah kota sarta Satlantas Polrestabes Bandung. Rekayasa jalan anu munggaran dilakonan di Jalan Golf Barat anu dilarapkeun saarah. Eta kendaraan ti Arca Manik muru ka Jalan Jakarta mengko ka Jalan Gede Perumahan Puri Dago anu bakal nembus ka Jalan Terusan Jakarta. Liantik itu pihak nage nutup pasimpangan Jalan Jakarta Purwakarta nusalula ieu di rong ngabalukarkeun macet. Kukituna kendaraan ti Jalan Jakarta ngadegdeg ka Jalan Purwakarta dipahing mengko langsung ka Jalan Purwakarta. Samalah petugas ge nutup pasimpangan di Jalan Sulaksana Borma Antapani kucara masang barrier di ujung flyover Pelangi. Antukna taya deui kendaraan anu mengko langsung ka flyover Antapani. Setidaknya tadi tidak ada crossing di Jalan Sulaksana, tidak ada crossing di Jalan Purwakarta. Mudah-mudahan itu membantu kelancarannya dari arah Arca Manik ke arah barat maupun dari arah flyover ke arah rerancangna eta uji coba rekayasa jalan teh bakal dilakonan jero saminggu keur dievaluasi. Upama dipaju kalawan lancar, eta rekayasa jalan teh bakal dilarapkeun kalawan permanen. Lian ti Jalan Jakarta, rerancangna eta uji coba rekayasa jalan teh bakal dilarapkeun oge di Jalan Sukajadi poe Kemis nu bakal datang. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.